Bismillahirrahmanirrahim. Hatta kullama atanya jabalan yang guys tadi. Tah Kangjeng Nabi ketika enggeus wukuf ya, sunana sebelum maghrib ya, eta berangkat ka Muzdalifah. Mun bila mana waktu maghrib aya keneh maka salat ke di Muzdalifah bari murungan batu teh salat naon salat di jama lamun encan salat keur di Arfah berarti di Arfahna belum datang waktu maghrib urang can bisa ngajama encan salat berarti di Arfah encan salat lamun di Arfah geus mah di jama aja lempang ka Muzdalifahna jam 8 peuting misalkeun mantas Isya tong geus teu kudu salat Isya deui pan geus lamun keur di Arfah encan salat maghrib can salat Isya engke salatna di Muzdalifah. Mun Kangjeng Nabi baheula di Muzdalifah salatna. Mun waktu maghrib aya keneh berarti salat maghrib jeung Isya di jama takdim. Lamun waktu maghrib geus saep nya berarti salat jama takhir Isya jeung maghrib. Salat di Muzdalifah. Haji wukuf da cicing di dinya mabit sebagai salah satu kewajib haji lamun teu mabit sah tetap haji nangan kudu bayar dam kan. Lamun teu mabit sebab termasuk wajib haji. Ai wajib ari mabit di Muzdalifah sekedar be cicing. Cukup sekedar diam di Muzdalifah walaupun ngan 5 menit gitu. Cukup. Tapi Kangjeng Nabi mah maksudna mabit teh lewat jam 12 nya. Tapi Kangjeng Nabi mah saat eta kebal gitu. Henteu sakedeung di Muzdalifah bahkan sempat istirahat heula sare heula bahkan salat subuhna di Muzdalifah. Amun jamaah haji kuari jarang. Mungkin salat subuhna pasti di Mina. Sebab jam 1 peuting geus diangkut. Terus bae nepi ka saep. Kabeneran bisa mah nya diangkut narda terakhir. Berarti bisa salat subuh di Muzdalifah tuh hade gitu. Nah, biasanya hese jarang gitu sebab di jam 1 keneh lewat tengah malam geus diangkut gitu. Make bus untuk dibawa ke Mina. Jadi salat subuh teh engke urang di Mina gitu pas malang jumroh. Bahkan bisa jadi setelah melempar jumroh. Tamun Kangjeng Nabi mah teu. Kangjeng Nabi mah istirahat heula di Muzdalifah. Salat subuh di Muzdalifah beres subuh berangkat menuju Mina. Sebelum datang ke Mina, cicing heula di Masy'aril Haram ngaranna. Aya di dinya cirina pelangna. Aya masjid betul salah, Masjid Masy'aril Haram. Cicing di dinya sunnahna, tapi kuari mah jarang langsung ka Mina bae. Kuari mah henteu ditenden heula di Masy'aril Haram gitu. Tapi eta mah sunnah ieu ngan mun deuk afdol kos Kangjeng Nabi cicing heula mantas subuh di Muzdalifah berangkat menuju Mina sebelum datang ke Mina tempat mabit tempat lempar jumroh gitu maksudna. Sebelum datang ke tempat lempar jumroh tak ka penginapan di Mina cicing heula di Masy'aril Haram. Di dinya ngalobakeun ngadoa zikir masih waktu subuh eta teh masih sesuai indawan Allah na Al-Quran faida afattum min arafatin fazkurullaha indal masy'aril haram. Ketika orang jeuneuh berangkat menuju Arfah inget Allah heula zikir heula lobakeun ngadoa di Masy'aril Haram. Ngan eta sunnah sifatna. Da kuari mah jarang langsung dibawa ka Mina. Bahkan jam 2 urang geus aya di Mina, geus bisa lempar jumroh tah. Jumroh Aqobah. Tanggal 10, semoga tanggal 10 kan ya, tanggal lebaran. Tangkeng geus datang ka Mina, meme datang ka Mina gitu di Masy'aril Haram heula sunnah. Nah, kayak begitu matahari sebelum terbit. Sebelum terbit matahari usahakeun kudu nyaeta geus datang geus lempang ka Mina gitu. Sunnahna sebab beda jeung orang musyrik. Baheula orang-orang musyrikin melaksanakan haji ya, zaman jahiliyah eta lamun geus caang karak lempang ka Mina.
Maka supaya berbeda disunahkan sebelum terbit matahari sudah berangkat menuju Mina untuk melempar jumroh Aqobah. Jumroh dina tanggal 10 Zulhijjah gitu. Sunnahna sebelum matahari terbit berangkat gitu. Di Muzdalifah teh ya. Tangke datang ke Mina karak melempar jumroh Aqobah, jumroh tanggal 10. Biasanya isuk-isuk kan berarti lamun Kangjeng Nabi mah. Isuk-isuk. Mun urang mah biasana jamaah haji biasa nu kuari mah peuting keneh geus lempar jumroh. Yang geus datang ka Mina atuh. Namun diisukankeun beusi sangheuk. Tapi loba nu istirahat heula lah urang cenah kebe isukan, isuk-isuk geus caang karak lempang ka itu. Cenah naon teh mah kira HBG. Namun Kanjeng Nabi memang berang gitu. Henteu peuting teh melempar jumrohna. Jumroh Aqobah tah. Hatta idza atabatna muhasir faharraka kata iwat batna muhasir teh termasuk karena daerah Mina. Sebuah disebut batna teh sebab rada lembah gitu, rada jurang, rada jero gitu. Rada landai ieuna tempatna. Tah didinya baheula cenah. Di mana Allah menghancurkan pasukan Abrahah beserta rombongan gajahna anu endek ngahancurkeun Ka'bah teh. Dikirim ku Allah manuk ababil. Dihancurkeun di dinya teh eta terjadina adalah di tanah di batna muhasir. Dihancurkeun pasukan Abrahah teh. Nu diabadikeun ku Allah dina surat Al-Fil. Nu di taun eta tidak lama setelah itu Kangjeng Nabi lahir kan. Maka kelahiran Nabi disebut tahun gajah sebab ada peristiwa besar pada saat eta dihancurkeun pasukan bergajah Abrahah yang berniat menghancurkan Ka'bah. Diabadikeun dina alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Eta terjadina di batna muhasir. Aya keneh ku ari. Saksi bisu bahwa Allah menjaga tanah haramna. Siapapun orang yang hendak berbuat tidak baik ka Ka'bah ka tanah haram ku Allah dihancurkeun. Contoh jelasna adalah pasukan Abrahah eta terjadina di batna muhasir di daerah Mina berarti geus deukeut eta ka Ka'bah si Abrahah teh. Gajahna teu daekeun maju. Teu daekeun leumpang. Kalah malalundur. Ayeuna raragagan timpugan ku buru manuk ababil. Setiap manuk mawa batu bareng geus aya ngaranan si anu. Eta batu henteu salah datangna. Pasti datangna ka nu aya ngaranana teh. Sehingga fajalahum ka'asfim ma'kul. Seperti daun-daun nu didahar ku laleur. Ku hileud gitu. Balolong. Eta terjadi di batna muhasir gitu. Tinggal ke tanggal 10 melaksanakan jumroh Aqobah.